Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi sadayana, sakedap deui baris nyakseni lumangsungna obrolan Ceu Idar sareng Mas Tito Teko. Di mana eta obrolan salian di Ceu Idar Channel. Baris lumangsung obrolan anu matak ngesalkeun tur tak pikakeuheuleun, pikasebeleun, pikarujiteun, pokona mah sagalana nyampak dina eta obrolan ya. Mung tong hilap hiji deui para wargi sadayana dina ieu obrolan, obrolan di Ceu Idar Channel antawis Ceu Idar sareng Mas Tito Teko disponsoran Alpukah. Nah, sponsor tunggal urap jengkol Mauhat. Urap jengkol Mauhat matak betah dina letah, dituangna matak deudeuyeun, matak cenghar kana pikiran. Ulah hilap upami teu acan nyobian mangga cobian urap jengkol Mauhat. Urap jengkol Mauhat nikmat tur matak pedo, tangtosna matak moronyoy kana salira, matak cerah kana wajah. Pokona nu teu acan nyobian cobian urap jengkol Mauhat. Tah nya kitu para warginya, ulah hilap ye sponsorna ti urap jengkol Mauhat. Nonton videona dugikeun karengse di Ceu Idar Channel. Ulah hilap saparantos nonton tiasa dibagikeun ka nu sanes oge di jempol atanapi di like saur batur teh mah. Tong hilap oge anu teu acan subscribe atanapi di abu-abukeun anu bareureumna mangga geura subscribe, da saur nu sanes oge saur nu mulian subscribe teh gratis, gratis meungpeung gratis, mangga di subscribe Ceu Idar Channel. Wilujeng nonton Ceu Idar sareng Mas Tito Teko dina obrolan anu pikasebeleun. Nyangakeun wilujeng nyakseni prung der. HP. No, HP, Pi. Nomor Togel. Bukan rokok. Rokok. Ah, sebatang deui. Enggak sih, sok rokok sebatang deui. Enggak, aya keneh, aya keneh. Apa Sok udut. Bener. Aya, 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 loba urang mah stok. Atuh mainnya sabungkus. Goblok sih. Sebatang udah sabungkus. Tuh, sebatang deui ah. Enggak sih, sok udut ya, udut, udut, udut. Baik, ridonya. Ridho pek. Bener. Ya bener soalna tuh. Naon? Cangkangnya Micen goblok. Geus mah rokok, kita micen. Cangkangan sasuk. Geus micen. Geus bae atuh. Korek. Aduh maneh geus rokona korekna deui. Tadi micen cangkangna dia tuh. Maneh mau naon sih irung? Oh, pangnyot nang Balik. Goblok. Teu boga. Eueuh korek. Kenyot nepi ame teu menta-menta maneh kenyot kieu. Kitu. Sok aya sebet mah. Hah? Aduh, di mana? Oh, untung. Wah, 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 wah. Neangan, neangan, neangan. Tuh, Ka Oki tuh, tuh Ka Oki tuh. Itu tuh, itu Ka Oki tuh aya seunan tuh. Itu Ka Oki. Muhun, muhun, muhun. Itu Ka Oki. Riweuh wae hirup teh. Teu aya naon-naon tos sehat sedaya kantun bumbuna pade. Aya naon kita riweuh naon sih? Iya, Mas. Naon dia atuh maneh? Saeutik deui abinya. Naon saeutik deui? Pesen. Heeh. Supaya teu penasaran. Nya. Korek. Astagfirullahaladzim. Teu aya korek. Teu aya sedayana. Rokok beak sia teh. Korek. Eueuh. Rambut paragi ngahurungkeun tungtung rokok. Eueuh, eueuh. Teu gaduh korek. Teu teu gaduh korek. Teu gaduh. Teu gaduh. Atuh abdi nambut nu paragi ngahurungkeun tungtung rokok. Sing atuh da. Teh jeung korek. Geus eueuh korekan atuh ah. Ya cenah, mana korek. Astagfirullahaladzim. Aing kita mau ngahurungkeun abdi mah moal nambut. Nanaon nya nambut ka ngahurungkeun tungtung rokok. Sumuhun eta teh korek. Ja, kala kala bola. Jadi saumur-umur jelema di dieu eueuh korekan kabeh. Sanes nambut korek abdi mah nambut kanggo ngahurungkeun tungtung rokok we. Pentan hiji. Nambut kanggo ngahurungkeun tungtung rokok. Pentan hiji. Korek mah. Mana geus minta rokok, minta korek miceun runtah ku api di sendiri. Ai pami gaduh korek di mana eta pami gaduh? Di Indonesia api masuk. Geus minta korek ke sana. Ya lah, lieur eta. Lieur. Sok gayeng meh heula eta. Korek mah. Ieu ieu abi mah hiji ewang petias hiji ewang. Tah, ayeuna kedang usaha barang siar, abi jagaan di lilin. Aduh. Mana ngaregokan wae abi adek masang togel teh. Atuh. Kieu atuh nya sakantenan nulung ka abi. Nya. Pangurungkeun ieu. Astagfirullahaladzim. Korekna. Enak geus hurungkeun ku mana teh. Mata ulah ngomong ke mana wae. Heeh. Tak kulantaran kitu urang teh. Kudu sadar urang teh. Mun teu boga rokok hayang ku boga korek. Heeh. Ku sabab urang. Ini carucukan aing. Ah, sakedap Mas. Nya, punten kokodna ngajedog. Ah, kokod cicing. Kulantaran abi teh teh ka ditu ka dieu. Nah, geus emang geus ah. Atos ku abi nyalira. Geus ge sakedap diurungkeun. Ulah teh korek Pak Ipin. Wah? Iya. Oh, produser Pak Upin ieu korek Pak Upin. Pak, Mas ayeuna tos hurung Entar tuh tinggal. Aduh, banget tapi aing mana nu menang duit si Aduh, dadang kagok aduh. Ieu masnya is hiji deui satu. Mas, dia ngomong atuh. Ieu sakedap hiji deui nya. Ieu teh pan kenging nambut. Mas nu nambut kan nu gaduh korek ieu. Mohon. Wayana kok wartoskeun disukunkeun ku abdi korekna. Ya sementara kok minta korek, minta segala segala-gala. Ari bapak saha sih sebenarnya? Ari ibu saha sih sebenarnya? Abi itu adalah seorang penambut korek, Mas. Si anu suka teh penyambut. Hatur nuhun Mas ieu ka wartoskeun ka nu gaduhna nya. Nya. Ku abi bade di sewan. Mas atuh Mas. Tong atuh. Goblok sih. Bisa kuan wae. Ridho teu wartoskeun ka nu. Teu ridho, teu ridho teu. Cing ridho cing. Pak Ipin teh lamun dipentah korek mah teu satuju. Lamun jeung ududna bae mah. Mas tuh geus sekalian minta jeung ududna ikorek. Minta udud Pak Upin. Upin nya Pak Ipin ini melotot ngaran itu mana nu melotot aneh. Kan urang ngawakili. Ngebul. Waduh. Agensi potongan agensi. Agensi. Ngebul. Atasannya mah. Atas ya, atas mana ya di sini Bogor Cepi lain. Oh, di Cepi. Bener. Bener aku bener. Ya wilujeng kantun. Ya, wilujeng kantun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo mangga kantun. Aduh. Mas. Aya naon deui sih mending megatan we ka abi. Ai Mas rek ka mana ieu teh? Nyan balik atuh ke imah atuh. Balik. Ieu aya perlu saeutik ya Mas ieu mah. Perlu naon mere job? Alhamdulillah. Iya lain-lain kieu kieu Mas. Kumaha kumaha? Boga rokok tuh. Astagfirullahaladzim. Mana disedur nepi ka sora jeder ngan mentaan rokok we ka abi teh. Aduh, sabatang atuh. Abi geus heep. Sabatang atuh lah. Ih, aing. Mana mah mentaan wae tah. Aya ieu sebatang tah. Sebatang deui. Sok ye. Heeh. Udut udut. Ai Mas bener boga keneh keur di imah. Aya aya aya. Aya keur di imah. Aya keur di imah. Sabungkus deui. Atuh koplok mana. Sabungkus deui. Atuh geus meuli sorangan. Heeh. Tinggal sebatang. Medit. Lain medit, medot gitu mah. Medit, medit, medit. Juga itu ini tah. Embung, medit, medit. Mana teh bisi maneng ke ngecekatan di ka urang minta di rokok. Moal. Aing dijaga di pos hansip. Coba. Medit, medit, medit. Nih, asa kecida abi teh. Medit, medit. Balik, ayo ah. Medit. Medit. Pedit si pedit. Belok teh kemana? Si pedit, si pedit, si pedit, pedit. Kitu para wargi sadayana nya. Obrolan nu patak pikasebeleun pikakeuheuleun anu matak teu tumaninah nongtona. Kitu geuning nya tah obrolan Ceu Idar sareng Mas Tito Teko. Mung ulah hilap ye, nuhun pisan nu parantos nonton. Eta karena sponsorna Urap Jengkol Mauhat. Urap Jengkol Mauhat tos kakoncara ka mancanagara. Urap Jengkol Mauhat. Nuhun ah kasadayana parantos subscribe oge nuhun, parantos nonton oge hatur nuhun. Urang tepang deui dina video salajengna tinangtos di Ceu Idar Channel. Wilujeng kantun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.